Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak solih dan solihah. Apa kabarnya hari ini? Semoga anak-anak solih dan solihah tetap dalam keadaan sehat walafiat dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Robbal Alamin. Baik anak-anak hebat semua, hari ini kita dipertemukan lagi dalam pembelajaran bahasa Sunda. Walaupun kita belajar secara daring, tetapi jangan sampai mengurangi semangat kita ya, anak-anak. Oke anak-anak semua, silahkan dibuka LKS-nya halaman 7. Di halaman 7 ini ada pancen kelompok yang berisikan 5 soal. Ibu akan memberikan contoh cara mengisinya. Anak-anak perhatikan dengan baik ya. Di sini ada dua kolom. Kolom pertama yaitu kajadian. Kolom kedua balukarna. Arti balukarna nyaeta akibatna. Nomor hiji, samemeh barang dahar teu kukumbah heula. Balukarna, akibatna, engke bakalan nyeri beuteung. Oke, sekarang nomor 2 sampai nomor 5 diisi masing-masing ya. Nah, anak-anak, sekarang kalian dibuka bukunya halaman 8. Di halaman ini ada contoh percakapan ya. Di handap ieu aya contoh paguneman. Ayeuna ku ibu arek dibacakeun, pek barudak sadaya dangukeun sing kahade nya. Sekarang ibu akan membacakan, anak-anak perhatikan dengan baik ya. Jajan sambarangan, artinya jajan sembarangan. Di sini tokohnya ada Rudi, Iwan, Jaka, dan ibu guru. Rudi, "Wan, engke istirahat urang jajan di luar yuk, bosen di kantin wae." Artinya, "Wan, nanti istirahat jajan keluar yuk, bosen di kantin mulu." Iwan menjawab, "Hayulah, sarua urang ge bosen." Artinya, "Ayolah, sama saya juga bosen." Dan Jaka pun bertanya, "Moal nanaon kitu, Wan, jajan di luar?" Artinya, "Gak bakal kenapa-napa nih kita jajan keluar?" Rudi menjawab, "Teu nanaon, Jak." Artinya, "Tidak apa-apa, Jak." Kata Jaka, "Urang mah jajan di kantin weh, can tangtu bersih jeung sehat jajanan di luar mah." Artinya, "Kalau saya mau jajan di kantin saja deh, belum tentu bersih dan sehat kalau jajanan di luar." Dan Iwan pun menjawab, "Loba kasieun si Jaka mah, Rud. Hayu urang duaan we jajan di luar." Artinya, "Kebanyakan takutnya si Jaka mah, Rud. Ayo kita berdua saja jajan di luar." Rudi jeung Iwan lempang duaan ngadeukeutan pager sakola. Nyaan weh di luar pager teh loba nu dagang jajanan. Puguh Rudi jeung Iwan teh seget ngaborongan jajanan bari teu apal kumaha nyieunna. Rudi dan Iwan berjalan mendekati pagar sekolah. Dan betul, di luar pagar banyak sekali jajanan. Rudi dan Iwan sangat gesit memborong jajanan-jajanan tersebut tanpa mereka ketahui bagaimana cara membuatnya. Rudi, "Jak, urang meuli cilok 2.000-an, kabita teu? Bisi arek nyobaan. Saos jeung kecapna loba pisan, pasti ngeunah." "Jak, saya beli cilok 2.000, kamu mau tidak? Kalau mau nyobain, ini sausnya banyak banget, pasti enak." Jaka pun bertanya, "Saos jeung kecapna asli teu?" Artinya, "Saus dan kecapnya asli enggak?" Kata Rudi, "Teuing atuh, Jak, da urang mah teu loba nanya ka nu dagangna, nu penting mah pas didahar ngeunah weh." Artinya, "Gak tahu, Jak, aku kan gak banyak nanya sama penjualnya, yang penting pas dimakan terasa enak." Kata Jaka, "Kade bisi saosna dijieun tina tomat buruk. Awas, takut saosnya terbuat dari tomat busuk." Kata Rudi, Ulah nyingsieunan kitu atuh, Jak. Artinya, jangan menakut-nakuti gitu dong, Jak. Kata Iwan, urang mah geus beak ti tadi cilokna. Tinggal es teh. Artinya, saya mah sudah habis dari tadi ciloknya. Tinggal minum es teh. Jaka, awas esna dijieun tina cai atah. Awas esnya terbuat dari air mentah. Kata Iwan, loba kasieun si Jaka mah. Teu lila bel disada. Tandana kabeh siswa kudu asup ka kelas deui. Tidak lama bel berbunyi. Itu pertanda semua siswa harus masuk ke kelas. Rudi, aduh Wan, beuteung urang nyeri pisan. Aduh Wan, perut saya sakit sekali. Iwan, sarua Rud, urang ge nyeri. Sama Rud, saya juga sakit. Ibu guru pun bertanya, Rudi, Iwan, aya naon? Rudi, Iwan, kenapa? Rudi dan Iwan menjawab, nyeri patuangan, Bu. Sakit perut, Bu. Ibu guru pun bertanya, sasarap heula teu tadi samemeh sakola? Sarapan dulu tidak sebelum berangkat sekolah? Rudi dan Iwan menjawab serempak, atos, Bu. Sudah, Bu. Ibu guru pun bertanya kembali, waktos istirahat hidep jaraja naon? Artinya, waktu istirahat kalian jajan apa? Rudi jeung Iwan tararungkul. Jaka, Rudi sareng Iwan jajan cilok di luar sekolah, Bu. Rudi dan Iwan jajan cilok di luar sekolah, Bu. Ibu guru pun memberikan nasihat. Dangukeun barudak, di sakola teh pantos disadiakeun kantin pikeun tempat jajan. Hidep jajanna kudu kadinya. Mame nu aya di kantin dijamin bersih tur sehat. Ingat, ulah jajan di luar sekolah deui nya barudaknya. Artinya, perhatikan anak-anak, di sekolah kan sudah disediakan kantin untuk tempat jajan. Nah, kalian harus jajan di situ. Makanan yang ada di kantin sekolah terjamin kebersihannya. Ingat, jangan jajan lagi keluar sekolah ya anak-anak. Murid-murid pun menjawab, "Muhun, Bu." "Baik, Bu." Rudi jeung Iwan dibawa ka rohangan UKS ku ibu guru. Akhirnya, Rudi dan Iwan dibawa ke ruangan UKS sama ibu guru. Nah, anak-anak, dari cerita di atas, kita tidak boleh jajan sembarangan. Karena apa? Karena kalau jajan sembarangan, kita tidak tahu kesehatan dan kebersihan jajanan-jajanan yang ada di luar. Maka dari itu, anak-anak sekalian, lebih bagus lagi kalau membawa bekal dari rumah. Nah, anak-anak semua, sekarang dibuka halaman 9, di situ ada pancen mandiri. Silahkan kalian isi dari nomor 1 sampai nomor 5. Selamat mengerjakan ya anak-anak solih dan solihah. Semangat terus! Jika kalian semua sudah selesai mengerjakan, silahkan kirim ke WA pribadi Bu Ajeng. Jazakumullah khairan kasiran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.